Ulang ngerasa geus cukup, urang bisa dakwah ilmu geus boga. Justru urang kuliah dakwah ka mana-mana mingkin kanyahoan kabodohan-kabodohan urang. Eta amanat si Jiro. Ka guru-guru simkuring do dia MMC. Ulah bakal ngerasa cukup. Setiap urang liar ka mana-mana taliti tafakuran tidinya kanyahoan kakurangan-kakurangan urang. Urang geus nyampaikeun masalah ieu ternyata aya mubalig tampil anyar menyampaikan hal yang baru kanyahoan ku urang aing can nyaho. Tuh nya. Leres teh. Pasti bakal karasa ku para mubalig. Karasa kakurangan jeung kabodohan urang. Pada kuring kenyang tenganggap murid kasahana pun ya ima guru-guru singkuring. Sabab tambahan-tambahan dakwah singkuring loba ti aranjeunanana. Ieu para mubalig mah di dieu. MMC terutama. Oge mubalig pamuda Kabupaten Sukabumi biasa hadir. Diwakili ku Ki Roma Muda, Ki Katel, Ki Armet, Ki Coet, Ki Mutu, Ki Kokol, arah yang kumplit ya. Terus biakin lako baik. Ki Cianjur ya Alhamdulillah ya, Ki Panah Asmara. Gerget nih yang nyipok ya. Alhamdulillah ya, Ki Bongkar. Buah Edan. Jeung buah Elina ya. Komplit. Bisa sepuhan ku kersana pun lanjir guru simkuring kersana Aang digelar. Oke para kesepuhan sadayana. Doakeun kum sadayana. Oke nuti Bogor, Alhamdulillah. Di peta pelayan tamu Allah termasuk presiden direktur peta pelayan tamu Allah termasuk pembina ketua umum KDM komunitas doa mulia atau komunitas doa mubarok aku main dan nyenyain ya hadir Alhamdulillah Haji Guswan Sego. Sego adalah sedikit setengah gondrong. Sego. Azam Mubarok Migo. Memilu gondrong. Hanya kumahanya. Dikatel Alhamdulillah ya. Dikatel Ustaz Katel Sehi. Sedikit hitam. Azam Mubarok. Azam Mubarok Jirok Mugen. Mugen mubalik genuk puas ya puas itu dah siapa kain wayang ayo kira serius biasa tapi atel ayo kira ayo atel bibir doakan ku sadayana ya para kiai para asadid para habaib guru urang sadayana guru simdoring sini peranjangkan umur naku Allah subhanahu wa ta'ala sini tambah barokah ilmu anu manfaat. Cita-cita nasib dikabul ku Allah. Aduh keur nyarian pasantren sing gampang rezekina beres panenan imah di pasantren. Anu can boga tempatna atuh mudah-mudahan sing buru-buru gaduh tempat jang pasantrenna. Sing digampangkeun ku Allah rezeki-rezekina jang bakal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Para panitia penyelenggara Tablighul Islamiyah sekaligus memperingati Maulidur Rasul, Maulid Nakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus milad MMC Mubalig Muda Cianjur yang kedua tahun. Bisi aya nu nanya, ayeuna teh geus Jumadil Awal. Rabiul Awal bulan Mulidna geus lewat, Rabiul Akhir geus lewat, ayeuna Jumadil Awal. Masih keneh muludan bisa nu nanya, teu nanaon? Jawab ku MMC tenanaun itung-itung bakdiah daya lain kobliah ima bakdiah
Bulan kelahiran Rasulullah Rabiul Awal kes diliwat, Rabiul Sani diliwat, akhirnya Jumadil Awal masih kena muludan, justru di dia dibuktikan ke orang Cianjur, ke orang MNC, para mubalik muda Cianjur, bahwa yang namanya cinta tidak bisa terhalang dengan bulan. Cinta tidak bisa terhalang dengan waktu. Kapanpun bisa dibuktikan mengenai cinta kita kepada Nabi Muhammad. Mungkin karena cinta sejati. Batul geus areureun muludan, ieu mah muludan keneh, hebat. Berarti nyontohan ieu mubalik muda Cianjur. Mun bisa mah unggal poe sataun muludan terus. Melalin tuh. Mun mah geus hampere. Sakalina diuji ku corona oge pangahuleng sarerea tamu bali. Kaberon-beron kiai ngadadak nganggur. Oh, pagawean. Jadwal rajab tahun kamari-kamari pan bararata gara-gara corona. Eta ulah ngayakin kerumunan. Ngarep-ngarep nu paeh eueuh. Sakalina nu paeh ulah ditahlilkeun mengundang kerumunan. Lapur deui wae. Rek leungit si corona. Tojol adian. Lahir di Afrika si mikron. Masya Allah. Ngan untung separah di luar negeri. Daun sababna masih kena ya para habaib di urang. Masih kena ya para ulama-ulama soleh anu istiqomah. Masih kena ya para santri anu betah biuk cicing istiqomah di pasantren. Lamun geus eueuh para habaib, lamun geus eueuh para ulama, lamun geus eueuh para santri, teu mustahil Indonesia tegeruk ku corona jeung omikron. Allah hayang ngaleungitkeun Indonesia mampuheun. Dilelepkeun Indonesia ku Allah bisa. Denah Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan. Mun ditaekeun cai laut leungit Indonesia sakaligus Allah mampuheun. Tapi kunaon masih kena loba nu salamet, masih kena loba nu sehat, panjang umur, masih kena aya nu istighfar ka Allah, masih kena istiqomah di jalan Allah, masih kena aya para habaib, para ulama istiqomah, masih kena santri nu istiqomah, cici di pasantren, sehingga lider ningali lingkungan kayaan pergaulan baru dakwara zaman ayeuna, santri biar disebut kuper. Kurang pergaulan tetap istiqomah cicing di pasantren. Yakin santri siap beri hayana engke jare di perah. Sangsara na ayana tapi engke bagja na. Amin. Suksana jan diledek dihina dipandang seluruh mata. Lah santri madesu masa depan suram. Jawab ku santri. Oke santri madesu tapi masa depan sukses. Heula main emprak wae. Naon sukses isuk-isuk hees. Tuh di pagawean santri mah. Ieu resiko make mic wireless ge sesa aing baterena aing kitu. Leungit sora aing dieu. Anu kabel teh kan. Mic nu kabel aya teh. Mun aing balik ka gaji kampek nyokot hiji aya. Lalu maka mik baterai gil yang mau balik anyar baterena ulah sesa jadi les-lesan soal tah lebih kemana sih tadi tempo tak gitu santri tetap istiqomah amin cik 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 lu cik lu cik tapi menikmah cik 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 lu lu cik lu. Nah, basna kurangan kan? Lo batin bas. C, lo. Woi, C, lo. Riga. Ampura, Roma, ampura. Nah, ini ke Roma muda. Roma muda, Masya Allah. Suaranya mantap. Percis, percis dari Dores. Eh, percis Roma Irama. Pembayan dalam ngomong Riga. Nah, percis memang. Percis bisa Riga ah nih
Komar. Saya kan lagi Komar. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Mudah-mudahan para santri istiqomah. Kula gengsi, kudu optimis. Sanu bakal teruskan di perjuangan agama di negara urang. Sanu bakal ngajaga NKRI diwati urang para santri. Insyaallah dina waktu bakal datang bakal jadi ulama-ulama saleh. Mudah-mudahan di pengorbanan para panitia, keluarga besar MNC, membalik muda Cianjur, baik harta, tenaga, pikiran, sing dijadikan tabungan anu saleh, amal saleh. Sing digerampang dan rezekina jang bakal ibadah. Pemilusus ka aparatur pemerintah setempat, camat, pak lurah, pak kapolsek, pak dandramin. Alhamdulillah diwakili aparat bisa hadir dari Polres Kabupaten Cianjur, Kasat Binmas, Kasat Intel, Ajun Binmas, nyanyi Huan entah, Kasat Binmas, Ajun Komisaris Polisi Haji Denden, samping polisi bisa ngaji, bisa dakwah. Alhamdulillah Iris de Asing jeung Asep Mubarok baheula tugas di Bogor, tiap ceramah ka Bogor pasti memilu bae polisi anu hiji. Emeh naik mana naik ka ceramah 15 menit 20 menit masya Allah inspiral di video eta di YouTube ngaji Quran Percis Salman eta ngaji Quran na Percis Salman da suara na Salman maneh nu calangapi. Bongkar gua yang gitu. Lipsing ya Quran di lipsing kan. Insyaallah doakan sing saleh. Ya dulu rezim goreng titip ke para ulama, para kesepuhan di Cianjur, pamipenak dengan jenana-nana rawatan. Bisikin. Ongkosan bare berkat. Masyaallah doakan sing berkah jabatan anak. Amin. Amin. Sing jadikeun aparat anu saleh anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Pada salat ihtiram mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat niwa salam ka wujungan. Mugi tetep salalawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada dzurriyyatuna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, kepada tabi'in. Kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikut khusus orang hadir di tempat. Mudah-mudahan orang salihin nama singkengnya insyafa antul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sekaligus milad disarengan orang ngagungkan kelahiran kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jadi nawan-nawan wis dikorbankan ku ibu ku bapak demi terlaksana dari pengajian insyaallah komo diniatan orang ngagungkan maulid Nabi. Insyaallah simbarenang syafaat di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sing diberi anugerah di dunia kene, di akhirat geus ka diajuk ku Allah. Nu di dunia sing dikontanan berkah dunyana sing nepi ka urang. Anu milu berkorban harta, tenaga, pikiran demi maulidna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di tengah-tengah segelintir umat Islam yang masih ya yang minim lah. Segelintir umat Islam yang kecil. Masih kena ngaharam-haramkan muludan, maaf-maaf. Sampai ada ceramah di YouTube yang mengatakan bahwa yang hadir memperingati maulid Nabi itu adalah neraka. Terus, kalau ada daging ayam, daging kambing, daging sapi, dipasak, diolahkan, didahar, kuno muludan, maka eta najisnya seperti najis babi. Ada di jalan madu gitu, dan ngajak diskusi, gitu, ngajak ribut, gitu. Kita yang seneng muludan gak pernah ngeledek orang yang gak seneng. Tapi yang gak seneng mulud sok ngeledekan wae ka urang kana beuki. Bener gak? Atuh urang ngelain cicingan nepuga hujan. Cenah kadahara anu disumbangkeun sasatoan anu halal seperti ayam, embe, sapi dipencit, diolahkeun sarua jeung najis babi, ye, eta jelema teh ngadenge riwayat eta. Aya salah seorang sahabat Rasulullah SAW, Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu. Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu jalmina sederhana imahna gereon gaduh putra dua gaduh istri firaku lalaki anakan ayah pamajikan anak
anakna dua lalaki. Dina hiji riwayat menjelang pembangunan parit Khandaq, arek perang Khandaq, Rasulullah mimpin kerja bakti nyieun parit Khandaq. Ngagalian parit selokan, strategi perang Khandaq yang diatur oleh Rasulullah SAW. Berikut Salman mengikut memberikan masukan supaya membuat parit selokan. Sadayana kerja bakti bari kaayaan tuangan leuteun teu aya. Tapi Rasulullah semangat damel eta mimpin kerja. Ini pemimpin sejati. Di mana aya pagawean lain nuduhkeun ka anak buah, tapi pemimpinna langsung ngagawean. Ieu hebatna Rasulullah SAW. Tapi giliran menang untung, menang kadaharan, Rasulullah kajenteng pandeuri teu kabagian. Nu penting sahabat kabagian dahar kabeh. Hese deui dengan pemimpin itu. Bener-bener. Hese deui manggihanana. Satu riwayat. Ketika Rasulullah merasa kelaparan ngagalian parit Khandaq, bari batu tarareas, padang pasir, panas. Aya salah sahiji sahabat nelek-nelek ngeliatin Rasulullah loyo bari sepa. Saha eta sahabat? Sayyidina Jabir. Cek Sayyidina Jabir, Gusti, ya Allah, bari didamel, bari kalaparan, tapi Gusti Rasulullah katinga loyo ge mah meni batbet nampolan eta batu. Aye carana mah ah kuring rek balik we heula ka imah. Rarasan di imah sugan aya kadaharan, eueuh kadaharan, pipiaraan da pamajikan teh boga pipiaraan domba, rek dipeuceut teh diolah teh. Cek Sayyidina Jabir, lamun teu bebeja dosa, pajarkeun kuring mung digawe. Ah rek bebeja we ka Gusti Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Aya naon Jabir? Gusti, abdi ningali Gusti meni loyo, abdi ge apal sadayana pada loyo, tapi ningali semangat Gusti abdi ngadadak ngiring semangat. Mung tetep we katingali fisik mah Gusti teh loyo, pasti kalaparan panginten da tetuang teu leueuh. Saur Rasulullah, geun bae da sarerea ieu lain kuring sorangan. Sarerea ge lapar sami Jabir, aya naon kitu Jabir? Abdi nyeunkeun izin Gusti, izin naon? Abdi bade eueuh heula ka bumi. Semua digawe sanes. Naon? Abdi emut pun bojo gaduh pipiaraan domba hiji. Abdi bade izin ka pun bojo, domba rek disuhunkeun ku abdi, teras rek dipencit, sugan pun bojo ikhlaskeun diolahkeun ku pun bojo kanggo tuang Gusti sareng para sahabat. Sugan we cekap atuh daging domba itu. Sa Rasulullah, ku kawula diizinan Jabir balik, tapi tetep anjeun kudu menang izin ridho ti pamajikan. Sabab lain harta maneh eta harta pamajikan maneh. Muhun Gusti mangga. Wih Jabir ka bumina. Datang ka bumina cik bojona kantos beres. Didamel encang Nyai, atuh akang make balik. Nyai, ningali Gusti Rasulullah meni loyo, didamel rada tetuang teleut. Para sahabat ge katingali rasa nu leuleus didamel. Teras akang geus izin ka Rasulullah. Maksudna sugan aya tuangan leuteun di bumi di dieu atuh Kang teu aya tuangan leuteun da sarua urang teh keur paceklik ieu teh lain akang pan apal Nyai boga pipiaraan domba hiji leres kumaha kitu rido teu lamun eta domba dipencit terus diolahkeun dagingna ku Nyai disuguhkeun ka tuang leuteun Rasul sareng para sahabat kumaha saur istri Ki Jabir siapkan mangga geura pencit ku akang diolahkeun ku abdi ieu suami istri hebat ngadukung ieu mah. Beda jeung salaki pamajikan anu di jaduk ulah kitu ibasa. Lamun napa panitia muludan mau proposal teh salaki teh geus ngodok kantong di goroan heula ku pamajikanana. Acang-acang ka di heula di dapur emang nyai eta seman saha panitia muludan eta acang katingal ngodok kantong dompet naon atuh rek nyumbang sabaraha aya 100 ribu na dompet teu mikir maksudna naon ieu neangan duit teh teas teh mun dibabeuleun hayang kapuci ku batur batur ge 10 ribu aya nu kitu awewe rahasia mitna eueuh di dieu mah beda luat ieu ka dieu eueuh nu ngaku ya Allah. Kudu nama kieu, Kang, dia mah dok dompet naon?
itu panitia muludan nyai. Terus akan arek nyumbang sabaraha? Yang dina dompet ayah 200 ribu. Ektipasikin sadayana inya nyai daya kanggo muludan. Kang antosan ulah licik maksudna naon? Akang ulah nyieun ganjaran sorangan atuh abdi ge hayang boga ganjaran. Mana duit akang 200 ribu mah ieuna dompet kadieukeun? Maksudna kumaha? Abdi boga tutundaan di kamar, abdi aya duit dina handapeun pakaian lemari abdi 300 ribu, urang hijikeun jeung akang jadi 500 ribu. Engke ganjaran maulidna urang samper duaan di obil mahsyar di payuneun Rasulullah. Aya eueuh nu kitu. Eueuh. Aya di daerah abdi mana? Aya. Saha ngaranana? Jeungna. Saha? Iya hebat umat Islam model gitu nurutan keluarga Syekh Jabir, Sayyidina Jabir. Maka Sayyidina Jabir nungtun eta domba ka pipireun imahna bari mawa bedug seuseut. Ternyata ketika nungtun domba ka pipir imah ngagolerkeun domba nganteleun bedug seuseut kana beuheung domba eta Ki Jabir. Ditalingakeun, ditoong, diintip ku anak-anak na di kajauhan anu anakna ieu dua lalaki. Nu hiji umur 8 tahun, nu hiji umur 7 tahun. Beres mencit domba, disisit, dagingna dicacak, di wadahna baskom, ceuk Ki Jabir, nyai, nyai ngolahkeun ieu daging domba. Akang rek init deui ka parit ka pagawean. Engke labon daging domba geus asak, bejaan akang susulnya ka parit ka hondak, muhun Kang mangga akang sing jongjong digawe. Ulah kaganggu, keun abdi ngolahkeun ieu daging domba. Kanggo tuangna Rasulullah sareng sahabat-sahabat nu sanesna. Nuhun nyai, sing jadi kaikhlasan, sing jadi kasayang. Amin Kang, sing semangat Kang didamelna, keun abdi semangat masak di dieu. Ki Jabir ini tika tempat didamel, istrina Ki Jabir jongjong ngolahkeun daging domba. Dua anak Ki Jabir nu lalaki lanceukna iseung nanya ka adina, "Jang, daek teu pepeuncitan?" Ceuk adina, "Kumaha? Cenah bapa tadi?" Maksudna, "Ujang jadi dombana, Aa jadi bapana, daek teu dituyunna." Ceuk adina, "Hayolah siap." Bedog urut mencit domba dipipir diselapkeun ku Ki Jabir. Dicabut ku anaknya bedog asli. Adina dituyun ku lanceutna kaurut pamencitan domba nu tadi. Cek adina, "Ieu urang kumaha?" "Maneh jang kudu rido direngkas. Tadi ge domba direngkas ku bapa, terus ngagoler. Hayolah direngkas adina." Ngagoler. Diantelkeun seseket bedog ku lanceutna. Digeselkeun kana beuheung adina. Sap. Sapat. Ngagoa. Adina ngagoa dipencit ku lanceutna. Ieu indungna nu keur masak daging domba kaget. Tara-tara disasari anak kaula. Ceurik ngagoa model kieu aya naon di tukangeun imah. Disusul ditingali ka tukang. Kasempat anak nu cikal keun nyekel bedog pinuh ku getih. Anak lu leutik keur sakara. Ieu si lanceukna kaget nempo indungna datang. Lompat si lanceukna ka mana? Ka jero imah gasieun ku indung. Lewat dapur. Ternyata meleng ieu budak lanceuk anu lanceukna anu gede lompat ka dapur najong panci anu gede anu dipake nguluk daging domba ngegebrus anakna nu cikal. Kabeuleum di dapur. Ieu istrina Ki Jabir nyampeurkeun anak anu geus sakarat geus maot. Beuheungna sapat dipangku ku istrina Ki Jabir dibawa ka jero imah diasupkeun ka kamar. Teu sedih anakna paeh, sedih indung. Tapi rasa cintana ka Kanjeng Nabi leuwih gede. Sabab dina pikiran istri Ki Jabir, lamun aing riweuh gara-gara anak aing paeh terus tepi ka ngaganggu teu jadi masak daging domba, mungkin Rasulullah kalaparan. Sieun Gusti Rasulullah kalaparan,
tetuan teleut lamun kuring gandeng ngabecakeun ieu teh kajadian sieun ngaganggu karena selera makan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta na istri Jabir begitu luar biasa ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak kadu bungsu geus sapat beuna dibawa ka kamar ditutupan ku kain. Balik ka dapur rek mae sadaging domba. Anakna geus tutung ka beuleum. Mucikal. Dibawa dua anak. Direndengkeun di kamar ditutupan ku lawan. Ceuk-ceuk Jabir Gusti. Paparinan kasabaran abdi. Hayang ningalikeun ka deudeuh ka cinta abdi ka Gusti Rasulullah. Upami abdi ripuh, upami abdi heboh. Kuningali kajadian ujian berat ieu ka abdi, sieun ngaganggu abdi teu janten masak daging domba, upami teu janten masak daging domba, atuh Gusti Rasulullah lapar panginten, Gusti kiatkeun abdi bari masak bari nangis. Antara sedih jeung cinta. Sedih ditinggalkeun ku anak tapi cinta ka Gusti Rasulullah lebih besar. Beres daging domba diolahkeun asak istri Ki Jabir pura-pura indit ka tempat pagawean ka hondak ngegerok salakina Ki Jabir teu ningalikeun rasa sedih yang di imah aya kajadian. Kang jeung Ki Jabir, Nyai kumaha daging domba asak? Asak Kakang alhamdulillah dirawartosan Rasulullah. Ki Jabir nyamperkeun, Gusti pun bojo tos nyusul daging domba tos asak ayeuna mah gaduh tuangeun urang. Rasul naik kana batu leluhur ngagerok ka para sahabat keur kerja bakti ngagalian parit hodak. Sa Rasulullah, para sahabat eureun heula digawe urang ka bumina Ki Jabir. Ki Jabir boga rizki ayeuna geus ngolahkeun daging domba. Urang ngarasa lapar, urang tuang sasarengan ngan sadayana kedah ka bumi Ki Jabir. Ngabring sadayana para sahabat. Ai bumi Ki Jabir alit bari sederhana, sahabat teu tiasa leupeut. Saur Ki Jabir, Gusti, ieu para sahabat di mana atuh bumi abdi alit geun dilaluan. Saur istri Ki Jabir bari teu ningalikeun rasa sedih. Anakna geus maraot tuana ka di kamar. Cek istri Ki Jabir, Gusti, abdi tos nyayogikeun ti payun di ruangan tamu abdi itu bari sederhana ge bumi. Gusti heula tuang ti payun. Da Gusti lapar. Kumaha cek Rasulullah? Jabir, oge anjeun Nyai. Kaula mah hayang daharna ge paneuri. Ayeuna sahabat heula besok cenah tuang ti payun. Sesa jeung salih mah jang urang ge. Ayo kita matu mangga, pan Gusti lapar, panginten, sarua lapar, tapi ke sahabat kaulah lalu tuang di payun. Sahabat sadayana tos taruang, sahur Rasulullah, anu tos taruang sadayana, antosan di luar bumi Ki Jabir, ulawaka berangkat ka hondak, engke sareng kaulah ka hondak nasa sarengan. Muhun Gusti, api rehela di luar, mangga, Rasul lebet ka bumi Ki Jabir. Ayo tuangin daging domba. Ayo suri istri Ki Jabir, Gusti mangga atuh geura raosan sahabat mantos sadayana kantun Gusti pan Gusti lapar pisan. Rasulullah eta teu disangka make nyarios kieu cek Rasul, Nyai Jabir hari anjeun teh kan boga anakna lalaki. Suri Ki Jabir mohon Gusti dua kaula moal waka ngadahar daging domba lamun kaula can ngariung jeung anak-anak anjeun. Wah geblek istri Ki Jabir. Uwah anak lagi semawat di jero di kamar. Ayo cek Ki Jabir, Nyai. Ayo barulah kemana? Hawatos Gusti Rasul mual tuang. Lamun tengar yung jeng anak urang. Ayo cek istri Ki Jabir. Arek jujur bebeja. Sieun ngaganggu. Karena selera makan Rasulullah. Ayo teu bebeja. Da puguh anak bisa dimayir di jero kamar. Istri Ki Jabir gak bohong. Gusti, terkedah ngariung sareng putra abdi. Putra abdi marah ramengat tepi. Gusti kira sok hayo we tuang. Cik Rasul, kaula mual ngel-ngel acan. Kau mau ngadahar. Lamun tengariung jeng anak anjeun duaan. Cik Ki Jabir, Nyai, wayah nanti larian hula. Pura-pura keluar istri Ki Jabir. Gogoro bokap.
Telami datang dari Gusti, pun anak tesok tapi hamengna teka pendak wapi. Tetap taulah mual dahar lamun tengariung jeng anak anjir. Nyai, balik deh, tayangan deh. Tilu kali balikan, bulak balik. Temikirkan kacape, balik pura-pura. Istri Kijabir katilu kali anak balik deh. Cek Kijabir nyai kapanggih ke budak deh. Itu akan dasok kulin jauh budak deh. Cek Rasulullah kia nyai. Ay dia neangan budak kemana? Ka kulon, ka wetan, ka kaler, ka kidul. Tos tepi kua pipilar yang tetep daya. Dapun anak tesok tepi hamengna. Nah, maka neangan budak jauh-jauh tuh. Budak mana? Kersare di kamar. Budang ke bubur. Kaget istri Kijabir. Sare. Pukus jadi mana? Jenggus di Rasul maka apalin budaknya di kamar. Cek Kijabir ayahnya itu piraku tenyaho budak sare oge di kamar. So Gusti Rasul ayah di kamar. So Rasul Jabir cici. Antara kau lah jumpa majikan anjir ya urusan anak. Kek-kek Gusti ayahnya ya teh. Cici ngelak. So nyai tenyang budak anjir di kamar. Gusti Kijabir ke kamar. Lalahunan muka rungkup kain nunutupan rayit anaknya. Bari asa-asa ragu-ragu kabayang hiji safat beuna nu hiji tutung ka beuna. Begitu dibuka eta kain brai lanceukna keur nyiwitan adina. Adina keur nampiling lanceukna. Buka yang pepencitan. Ceuk lanceukna atuh sia hayang wae. Ceuk isi-isi jauh ya. Eh mana hirup tuh? Ada tenanawan mak tenanawan. Ya Allah dirangkul eta dua budak di pangku kuindu nak kakak kapna hima. Cek Kijabir arisinya. Ay Rasul uninga. Ari anjen te apa eta budak kurang di kamar cicing Jabir cek Rasulullah. Ayah nona tu gus pikir. Kaulah bagja boga sahabat seperti anjen jeung keluarga anjen. Bagja kumaha Gusti, waktu anjen keur mencit domba, anak anjen di kajauhan ningalikeun. Sabab tadi kahondak anu datang ka kaula, saha Jibril datang ka kaula, ngawartos geuning kajadian. Teras kaula menta ka Allah, ya Allah, salametkeun ye dua putra, sahabat kaula. Kajadian kumaha Gusti, pepencitan anak anjen. Lanjut nurutan anjen bapana adina jadi domba na dipencit na make bedog anu mana eta bedog guruk anjen tadi mencit domba nu hiji safat adina nu kadua tutung sabab lumpat sieun ku indung lumpat ka dapur ngagebrus kana aluran seuneu nu dipake masak daging domba dan Allah mere anugerah ka anjen terutama ka pamajikan anjen anugerah naon Gusti Allah bunga Allah resep kaulah pemilu bunga. Nah, ternyata kacinta pamajikan anjen ka Allah jeung ka kaula lebih dari segala-galanya. Sampai terela ngabejakeun ieu kajadian, naon sababna? Sieun ngaganggu ka kaula, bisi kaula teu aya selera makan sabab aya kajadian ieu. Eta hebatna cinta anjen. Jeung cinta keluarga anjen. Semangat kaula ayeuna sok ka dijang bageur kaset. Eta putra Kijabir dilahun ku Rasulullah, dihuapan ku Rasulullah. Jabir. Jadi di antara sahabat Rasulullah aya hiji cenah sahabat demi pasihan suapan cenah pandangan Rasulullah. Kijabir. Daging domba diasokeun Jabir. Naon ieu Gusti? Dahar. Allah geus ngabejakeun ka kula ku para malaikatna bahwa anjeun keluarga anjeun bakal jadi tatangga kaula di surga na Allah. Subhanallah. Ya Allah, hebat lagi Kijabir, cinta lagi Kijabir. Beres tuang keras kala luar, bari dituyun Kijabir, keluarga nak keluar. Sahabat naros Gusti, siap ka hondak, heula. Aya pengumuman, pengumuman naon? Eta Rasul nyaritakeun kajadian istri Kijabir, nepi ka beresna, nepi ka tuang ngabieu, bahkan Rasul terakhir nyarioskeun, bisa hayang nyaho anjeun, wajah-wajah jalma anu bakal jadi calon tatangga kaula di surga. Tingali ieu keluarga Jabir. Wajah-wajah calon tatangga kaula di surga. Nangis saudara para sahabat.
Milu kagum ku istrina Ki Jabir. Hebat cinta istri anjeun ka Rasulullah. Subhanallah. Geus tepi ka dinya can urang cintana. Hey, Bumon, tapi nunung hei. Geus tepi ka dinya encan. Boroboro. Tapi ayah saya tiga-tiga mah meureunan sok ngabantuannya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah sing meureunan syafaahna. Amin. Sabab eta nu diarep-arep ku urang hayang meunang syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad. Atuh urang ngamulyakeun sedekah ka yatim, ka fakir miskin, pan eta ngamulyakeun Kangjeng Nabi sarua da eta teh amanat Nabi, wasiat Nabi. Mantap jadi aya ka DM alhamdulillah Gusuan sing istiqomah di Gusuan. Mana Gusuan teh leuwih? Ah, itu tak cukup. Saya dah habis cukup. Nusu, tu, ibu suami beri susu ayam itu. Keheran, dia anggap koi ayam ini. Eta kopi, kopi hidup, kuring, kopi hidup, kopi hitam. Sebab dia jam 12 berarti masih kene masa-masa kopi hitam. Sebab di esok jam 8 pagi sampai jam 12 saya kopi hitam. Jam 12 sampai subuh susu yang ujungnya hitam. Maksudnya susu di kopian dengarkan jajan ngeres ya cicing sih ah pemajikan yang melu aja kalau totalnya kain insyaallah umi insyaallah abdi mas setia Reksona setiap saat lama Reksona kalau mau baca kemana can beres aja yang temen kalau kehampangan oh nyanyi tuh kehampangan tapi wihdi kadi aja nya namun tuh balik dia kayak sok jelek-jelek jurik nih kan sok sana arek kehampangan sok ulah luak dia, kayak kapital, nah yang ngalir, setiap sok, ini teh kabeh tinggal kena inggris, nah puas, mengatakan terpala ini dia mulai dong, bu, apakah cinta kita seperti itu kepada Rasulullah? Insya Allah, maaf, ini kan bukti cinta orang ayah di dia, lamun tercinta kan Nabi Muhammad kadari ya Muhammad, leres tak? Laras tak, dah nafsu mawan iman dengan jujur kaya hayo. Memang ini terperang dah hati nafsu jeng cinta. Jeng nafsu mereka mana? Cinta nggak jawab buludan. Jeng nafsu ulah jalan aku. Cinta nggak jawab sorry baterai lebih cas. Nafsu halangan dari hujan mending cicing iman. Cinta nggak jawab sorry ayah payung. Nafsu menghalangkan nih, si Andin rame. Cinta gak jawab, sinetron isukan aja deh. Tapi jeng meludan tahun hari, santang tuh umur ayah nyampe ke tahun hari. Mengpun ayah umur kene, ayah nu meludan, tetap aku meludan. Hebat. Nafsu menghalangkan nih, lapar. Mencicing lima. Tinggal ke dapur, cinta nggak jawab, dan bela paroge, sabab aing nggak dengi, panitia ngejo. Ini ayah tadi soto ayah, sop tulang. Ya Allah ya Rabbana, nafsu nggak halangan hei, tunduh, mending sare di imah, cinta nggak jawab, dan betul hoge, beri muludan, beri sare. Tetap cinta anu menang alhamdulillah dengan cinta kita dibalas amin dengan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta yang sangat indah ketika kita bertemu dengan orang yang sangat kita cintai cinta terasa indah ketika cinta kita dibalas dengan orang yang kita cintai hidup akan terasa merana kalau kita cinta seseorang yang kita cintai tidak membalas cinta kita itu sama dengan bertepuk sebelah cokor ya Allah ya Rabbana sing dibalas cinta orang ku Allah amin sing dibalas cinta orang ku Rasulullah amin sahabat iya bukti cinta ke Kangjeng Nabi
rela titirisan, rela lempang jauh, rela diukur pikang ngeri bujur sabaraha jam di dia mulai salah arah eta bujur terus tilu jam diuk nyengsol kakulun mis nyengsol kakencak dah yang nama itu bebas di kehang dongeng gitu. Istagal karasa bener teh cinta orang sing dibalas ku sapahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana pengorbanan di para panitia harta tenaga pikiran nu didasar ku cinta ka Nabi insyaallah sing jadi upan Allah nurunkeun rezeki ka urang dieu ka para panitia nu daragang nu tani nu usaha nu jadi karyawan mudah-mudahan nu jadi pagawe sing leuwih berkah rezekina jang bekal ibadah ka Allah subhanahu wa taala. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadirin Allah wa iyyakum ajmain nu ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu lain ku sapapura aya cinta na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun teu meunang cinta na Kanjeng Nabi rek ngandelkeun naon bener teu lain urang teu pede lain teu percaya diri urang ibadah ngan urangna tau diri sadar diri ngandelkeun salat urang puasa urang haji umrah urang masih kena loba kasalahan jeung kakuranganna lain berarti urang suuton goreng sangka ka Allah lain putus asa na ibadah lain tapi jang pemicu diri loba kakurangan jeung teu teu sampurna tina ibadah berarti memicu kana diri urang semangat pikeun belajar terus belajar terus belajar terus terutama ilmu-ilmu yang nyampurnakeun ibadah sapopoe aya dina minggonan rutinanana eta anu kudu dikembangkeun jeung dihirupkeun setiap waktu. Ngabahas wudu, ngabahas salat ayana dina rutinan minggonan ramekeun para mubalik-mubalik muda Cianjur di samping dakwah kaluar ka mana-mana di imah boga rutin boga minggonan jeung nyampurnakeun ibadah sapopoe na eta ilmu eta nu wajibna aya kepiar kieu mah vitaminna aya kieu mah vitamin disebut nanam penyegaran disebut penyegaran tehepan di dokia mah lu tuh bagi ngaji ke ayah nonton tegu dulu wakliu biasa lah biasa kentang disebut tuh tarang ngaji wakliu lain lu diingkamaneh na lain milu seri milu seri disebut tilo tarang ngaji langsung monyong atuh batul jadinya huwe seeta tarang ngaji no? Itu monyong darilah milu seri milu seri lu tara sholat ke dia mah datang alhamdulillah seri-seri biasa seri-seri berarti vitaminnya sama bina rutinan minggonan mah etama wajibnya obat pokoknya jeng pesertana terobah-obah eta-eta kena makmud ki ohim bah uu merenang nyaki engkos kiamet noh ya tetap eh tahu yang ustad ayun ngajak nah ngorakirnya atau jadi boka bawa kolot atau jadi konferensi batu ya tanda lima atau nurutinan aki-aki kabeh opat melor ke hiji batu ustad jadi mematahan karpet di majelis cana ya peserta baru eta wajib pokona ai vitamina iya tablik akbar vitamina disegerkeun sugan nu tadina teu beuki ngaji daek beuki ngaji insya nu tadina daek berjamaah jadi daek milu berjamaah insya Allah ngan obat pokona ulah ditinggalkeun di mana dina rutinan minggonan tuturkeun eta dokterna da urang mah pasien jamaah mah acenah keras tegas hak batil disikat terus dibahas terus ngarana dokter berbagai macam penyakit kudu apal ngan si jamaah mengaku pasien berenan kudu sadar diri kunaon dia dokter dengan obat pahit berarti dosisnya tinggi sabab diukur ku penyakit urangna parah tibang pilek mah dari kontraksi ini amis deh yang budak letik mah ayo kolot ini matang dibayar buat reaksin jamu nu pahit ameh ngerasakan ditrel ku babaturan di gigir ku nawa lu dibahas ku kiai kelakuan ayo dosa haram terus sadar kita dosa nuhun gusti abdi dupa parinan ulinga ku kiai kiai nuhun dibere obat keun pahit oge jadi ubat jang abdi mudah-mudahan abdi robah insyaallah abdi taubat berarti eta si pasien sadar
Ingkun iku dan karepen dokter, cek dokter kunangkang, tuur borok, cek dokter salah. Kumahakan dokter, oleskan, tidak aku dileg-leg. Ya oleskan, nyengir, cek dokter kunang nyengir, perih dokter, tahan, kede cager. Insya Allah, pasien sadar, nahan karena keperih eta obat, jadi cager. Beda jeung jamaah anu teu narima. Dipapatahan ku guru, dibere katerangan Qur'anna hadisna kaul ulamana, nembrak kana kalakuanana, nyengsoal sumutna. Berarti eta dosis tinggi. Panyakit parah eta jamaah. Lebih ka satruk nyengsoal sabeulah. Kasilir deui, geser bujurna ka lawang panto. Cek babaturanna Kang, dijawab atuh hadir teh, hareudang. Pantom angin kena kasih nilai geser bujurna keluar ngedugitan sendal denikang di luar napanto herin jajalanin di luar mah bebas niukna bisa nangunyar, bisa nangtung, bisa make sendal, bisa balik panggilan luangit kebalik dia eta pasien tisadar ingkun-ingkun dan sukunan yang harus dokter bari monyong cek dokter kunaon Kang borok-borok dele walah eta pasien cek dokter salah kumaha ke dokter oleskeun dia ku dihakan oleskeun nyengir cek dokter kunaon nyengir tarah dokter aing geus nyeri ditambah perih cek dokter oh akang ieu panyakit lain borok aing geus naon stres eta mah diinfusna ku dina irung jeung ceuli infusna. Eta ibaratna guru urang ngajar ka urang di pangajian lain dicit lain. Justru nya ah deudeuh ka urang supaya urang salamet dunya akhir. Ibadah urang sampurna make ilmuna kitu. Mantakin wajibna ulah ditinggalkan rutinan mingguananana. Insyaallah MMC di mana bae berada, mungkinna di mana bae, insyaallah jadi penggerak di mana-mana rutinan mingguanan. Ye haul kadua aya gerakan MMC menghidupkan pengajian-pengajian mingguanan dan rutinan. Dukung gusana para kesepuhan. Amin. Amin. Sing manfaat ilmuna. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Jadi lamun urang ngukur kamulian urang di hadapan Allah ngandalkeun salat urang maaf lain terpercaya diri ngan urang natau diri salat urang masih kene jauh tina kasampurnaan mudah-mudahan kakurangan ibadah salat urang sing dihapura ku Allah. Amin ya Allah. Bari urang teureun-eureun terus belajar ilmu najan nyampurnakeun salat. Kapan urang ngaboro-boro ningkat kualitas kana khusyuk salat boro-boro tumaninah ge can bisa bener Bu. Leres teh Bu? Boro-boro nincak karena khusyuk tumaninah gecan can bisa maaf cina di Mekah karasa khusyuknya maaf kuring boga pengalaman mimiti kuring nasib ke Mekah bericannya kekayaan sholat di Mekah maksudnya kekayaan kuma lepan di Mekah di Madinah seluruh dunia alalaya bari beda-beda gerakan-gerakan anak dina takbir baik beda berarti lain ruku sujudnya beda sarua ruku sujudnya mah macam-macam pemahaman fikihna. Maka kalau di Mekah di Madinah maaf orang Indonesia sapreman-preman orang Indonesia nyampe ke Mekah pangrapihna eta salat preman. Dibandingkan ke orang luar, terus macam-macam orang luar salat. Urang keur ngamitan ke Mekah digeureun orang Arab Saudi. Salat Allahu Akbar. Ngamar wae keur ngamai teu sedak. Atuh kuring salat jadi teu khusyuk. Da katempo gigireun Allahu Akbar ngamai wae eta mah leungeunna. Karena yang diajarkan guru Allah Akbar tadi jumpa nonak kemana-mana di setan atau yang jadi miluan aja nau miluhur aja memiliki kajebakan dinya sholat ya Allah pertama kali ke Mekah tebenar kita sholat nutur ke nugi gil seorang yang biasa menarik dia ayo nama pada Imam Syafi'i madhab Imam Syafi'i al-sunnah wal-jamah ketika sholat panon ketika sholat tetap dan karena tempat sujud ayo diri itu malah loba macam-macam cuman Allahu Akbar mutar hulaya tapi ini ala lakur tegar lu lu Allah ayah etak
Kaeta aliran ngeheuh di masjid. Jadi masjid haruin ku sorangan beak. Leuheuh mun gigireunana cager sukuna, lamun cengir sukuna keur bare katincak. Atuh ning salat bakbak jar leuhur. Ini dah budak cokor batur kita. Gitu. Batur keur bareuh cingirna. Geuleuy. Ya Allah, wassalamualaikum, awe salam, musab banget. Aya loba mayoritas anu teu ngusap, loba tapi akur. Teu gareleut jadi tumah hebat. Watahiyat nyogong wae kaceng wae aya. Anu kikian wae aya. Tapi teu ribut. Saling mengharga. Di urang wae nu ribut teh. Di urang ribut. Tanu gigireun tarang ngusap beungeut, geus tatanggae. Aja nyelap di lemur. Ya ngusap beungeut. Assalamualaikum, ngusap beungeut. Iseng bari ngopi. Lieur abdi mah Kang, lieur kunaon? Salat di Kang teh dieu. Lieur kunaon bari salat ngusap beungeut. Emang ya abdi mah teu diajarkeun kitu. Maksudna naon? Nya aya dalil ya teu. Cepanya oh ente hayang nyaho dalil musak atuh dengek kunaon aing bari salat assalamualaikum ka ka tuhu keja musak beungeut dalilna beungeut beungeut aing teh sanu ngalarang nu diharamkeun aing awe salam nyakar beungeut sia eta haram. Sabab kadi kena jadi gelut saya jengahin. Aduh, aku sabutnya perikita dan salam iya, bebas. Dah akhirnya salah, nah salam. Assalamualaikum, saya salat nongin, jujungkan, aku mahasnya. Aduh, tiba ngusap banget, jadi masalah buat Allah. Banget, banget, aing, aing, banget, iya. Ya tapi kan kudu aya dalil na. Oh, kitu sanenya dalil. Atuh kan. Kunaon aing usah beungeut? Sabab aing lieur. Nepos ya tahiyat leungeun terus putar-putar wae aing geus. Cing atuh tong gancang ting sia muter na aing lieur. Rasul mere gerakan saeutik-saeutik mun mutar kita aing lieur, matak aing usah beungeut. Ya, yes, semoga itu kami bahas panjang-panjang. Pamakesnya masing-masing orang pakai, terus begitu lah. Yang penting di belakang, saya. Ayo ke Ka'bah, saya ke Ka'bah. Lu jadi masalah, mulai ke Ka'bah, saya kapal Labuan Ratu, cepat lah. pan ayah ajaran Islam itu benar, ayah nama apa, hati-hati. Lamun urang cenah nyangareup kiblat wae salat berarti nandakeun Allah butuh tempat. Sedangkan ayah salat menghadap Allah berarti Allah aya di kiblat. Sedangkan Allah tuh di mana-mana ada. Oh, berarti loba si Allah. Ayeuna sih bae salat atuh bebas, nya hareup kana ge tempat Allah ieu kabeh. Reka kareh, reka kidul, kulon, wetan, bebas. Cek logika mah heueuh tah di kitu nya. Da ieu kabeh tempat Allah jeung kudu kiblat wae. Ji, jelema teu ngaji. Teu nyaho kana pawali wa jaga satrul Masjidil Haram eta teu ngaji Quran teh jelema. Kan Allah mun mitahna eta teh. Udah nyebutkan, iya tempat Allah kami bebas. So, saya cobaan, berjamaah siap bebas minglat. Parup-parup, sholat. Ada batukang-tukang. Ada lucu batukang-tukang. Jadi gak ada bujur. Sindaru gak lekabe. Ada parup-parup, diadu hulu, sujud. Lebok, usia. Awas kak, yang aku ini segitu, tenjel mati. Tengah cikurang. Aku mau kembalikan kepada Quran dan hadis. Aifa wan li wajha kasar kalau nanti dan haram tu nanti dibaca. Pan Allah menutu anu nitah Rasul ketika menehnyalah kiblat sholat ke Ka'bah Baitullah pertama kali Rasulullah menghadap Baitul Muqaddas. Lamun kiblat dia ke belah mana? Biasa sholat orang ini kiblat. Karena dia Roma sih sok tahu kan itu. Tapi kan itu maka ujung berang. Wah, susah kejel mah ini. Berarti sih mak sholatnya gimana kecil itu dah isya. Kamana Iqbal kama? Tadi ya sholat biasa orang lain nanya. Nah sana Rasulullah sebelum ke Ka'bah Baitullah ke Baitul Muqaddas. Lohar, sholat lohar di Madinah. Rasulullah menghadap Baitul Muqaddas.
Ketika geus dua rakaat datang malaikat Jibril memberikan perintah Rasul supaya membalikkan badannya, mengalihkan kiblat salatnya ke Haram, Masjidil Haram, Ka'bah Baitullah. 180 derajat Rasulullah memutar balikan badannya menghadap ke Baitullah. Dan sekarang diabadikan tempatnya, masjidnya di Madinah bernama Masjid Qiblatain, Masjid Dua Kiblat. Itu kan urang nuturkeun Rasulullah ngan Rasul ka kiblat, eta rojo jelema anyar-anyar ayeuna. We mah teu arep salat ka mana-mana bae. Ka kabeh tempat anu Allah. Baca Quran wae. Ka mana wae. Atuh ieu salat bebas anu hareup kiblat. Justru ieulah anu dipikasih ku jalma-jalma jemaah kafir ka umat Islam. Naon sababna? Umat Islam mah unik, istimewa. Ketika ibadah, sholat, kiblatna kabeh sarua ka Ka'bah. Rek di Amerika, rek di Rusia, sarolat umat Islam ka Ka'bah Baitullah. Inilah hebatnya kekompakan umat Islam. Dan bahasa ibadahnya sama bahasa Arab kabeh. Bener teh? Keribadahna sholat bahasa Arab kabeh. Untuk mentang-mentang Inggris, full takbir, God bless. Islam Cina, wah ini cintai peng. Tak rugu, imlang sangat kasi. Riwa. Tapi Islam mengajarkan dari Rasulullah SAW dengan bahasa yang sama. Rek Islam di Cina ketika sholat Allahu Akbar. Di Afrika sholat umat Islam Allahu Akbar. Inggris orang Islam Allahu Akbar. Ia notifikasi orang-orang kafir ke umat Islam. Semua umat Islam punya bahasa yang sama ketika beribadah. Kompak. Riuh lamun bebas bahasa sholat. Lo pakai Sunda gitu nanam sok kayak saya sholat. Jadi rame ta sholat berjamaah. Imam Tihuro Allah Anu Agung. Lamun orang Islamnya orang Banten Allah Badang Jasa. Orang Bandung Allah Agung Pisang Janyur Taucho. Pesan Iqbal aing hayang taucho awas. Punya bahasa yang sama, yang sama itu umat Islam punya kiblat yang sama, yang sama. Makanya batur siri punya kitab suci Al-Qur'an yang sama dan asli kesuciannya, tidak pernah bisa dipalsukan. Betul. Ketika ayat Al-Qur'an dipalsukan pernah terjadi. Al-Qur'an terjemahan bahasa Inggris menang bawa mahasiswa Amerika dibawa ke Surabaya, ternyata diperiksa eta Qur'an lain lewat komputer tapi melalui hafid hafidah penghafal Qur'an. Dicek eta Qur'an ternyata jumlah surat tambahan lain 114. Apa naik Qur'an orang asli 114 surat, ternyata Qur'an palsu bertambah jumlah menjadi 118 surat. 4 surat tambahan ayat di tengah-tengah. Hiji At-Tajassus, nuka 2 Al-Wasoya, nuka 3 Al-Islam, nuka 4 Al-Iman. Surat tambahan menangin Amerika jangan ngejebak umat Islam di Indonesia supaya anak-anaknya sesat. Tengarpi karena Al-Quran engkau dimahiju waktu anaknya bodoh tengah Al-Quran asli bakal yang harupan Quran-Quran palsu nungis menang nyetak Yahudi-Yahudi Amerika. Mantak salah kaprah lamun indung bapak ngantep anaknya bodoh tengahci Al-Quran. Hati-hati dimana ibu bapak ngesewek anak kurang reknya kalau Quran lumana. Ayo takuduti leleti kaya budak diwawukan karena Al-Quran supaya kita celaka takut. Atau dina surat anyar percaya ieu cenah saudara. Bismillah diganti lain bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillahirrahmanirrahim wa ruhi wa ibni wa ruhil qudus. Dengan bahasa Arab. Lamun diartikeun mantak cilaka. Bismillahirrahmanirrahim wa ibni wa ruhil qudus. Na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan urang masing salamet baruda kurang saudara ya. Tetap bagja bupa, budak di pesantren, masya Allah, didikan agama na kuat, insya Allah.
Quran anu bener-bener asli geus diajarkeun ka barudak ku guru-guruna. Aku kudu bagja boga anak di pasantren. Lain bagja wungkul datangan guruna ulah diantep. Nyaho guruna ahli hisab. Teulang aya roko-roko aja. Ahli hisab. Boga santri kaoreak. Hayu guruna tukang ngaroko. Ahli hisab. Ashabun nar. Sahabat korek api. Sahabat korek api. Eta cik guru anjir. Ashabun nar. Di Banten. Azabubah harok ashabun nar. Astagfirullah. Kurang buya. Sahabat korek api. Sahabat korek api. Ya Allah. Bukuna, eta guruna bikin ngaroko. Sampai karoret karunya isuk teris di Cipanas. Eh ngaran Cipanas, eh hawa tiris. Ini ngahod-hod, eta guruna yang ngaroko izin-izin. Ngaroko ewe, meluman curu, unggal kuhu. Berarti sakti eta kiai. Mungkin itu dikudu di guruan. Ya Allah ya Rabbana. Ayo paralit ka guru, dia deka ustad. Ada cicing, ayo masang. Alhamdulillah, panitia MMC madu, rokok gue alhamdulillah. Cengka dulu. Habib, tara merenang aku kain jen tadi kan Habib matara. Ya Allah. Bu diukur ke sholat kurang jauh boro-boro nyampe ke husu itu maninake candisa pandi mekage aset kehala husu merenang ribun kabah nu husu nu bagian itu kama di luar riba. Khusu di jero ayah Ka'bah nu di luar haram di halaman. Dan datang na telat. Asup ka jero Masjidil Haram geus pinuh di luar. Sedengkeun aya haram sok bebas teh. Mun di lapangan haram Masjidil Haram bebas. Areupeun kuring kosong. Kuring geus salat, mun bojo di dieu jeung pamajikan bisa ngarengeng gitu ta di halaman luar. Bawa niku geus dimulai eta salat. Sok hareupeun. Orang Turki ibu-ibu gede nyentuh harap ayo sholat yang nyaharap kiblat yang harap bujur ibu-ibu gede terus ngebayangkan munain karungku korok aku mah ayo lutik awat pada buk sujud roh Turki buk begitu hudang kepada ministri. Neon apa pesi ya betul. Eh cici. Neon. Bohlam. Terus macam-macam nuri Mekah. Salolat bermacam madhab ayat. Lalu sholat nada kandung budak ayat. Jika tu sholat tu biasa tunda budak. Ada bader budak na. Anu di talian pinuna pakai tali. Inuna sholat Allah budak numpat tolong duduk kita aing ngebayangkan dan dibawa ke Cikampek aing sholat deket jendela masjid beri bisa mentang lang layangan aing sholat beri ruku Allahu Akbar ya satu sangnya neta sholat tinghadap imam samudra tinghadap Allahu Akbar duduk anaknya tolong duduk kiyotui merewas mahareupeun aing ngagandong budak indungna bari sholat ngagandong budak aing ditukang kiyo ditepukuh ya sholat ngebayangkan lamun ruku indungnya budak nyorosot kahareup tungtuna aing ruku encay nempuan heula maneh ngalalajo kada perlu Allah bari sholat aing nu ngaranya ditukang cek kahareup untung katahan kulinguna kulinguna dikiyukun bari ruku sirah budak ditahan kiyo. Hai Allah liman hamidah guru tuh keris sholat ruku salamat siaga
sujud nyungsep jadi. Begitu sujud ai sorolah ka becek ai ge betek. Jadi nyarekan ka awewe Afrika tadi. Orang Afrika misa bebas mah salat gandung budak di alian di dudut. Tadi nah hayang ngarasa khusyuk salat di Mekah, boro-boro khusyuk tumanina ge teu bisa. Makanya kudu diterahai boga pengalaman tuh. Kedage, engge jelema sarua. Normal loba salah loba poho. Salat di haram engge hareup. Ki Guswan di tukang. Kan Guswan sego di tukang. Begitu kada perlu salat. HP aing murag. Keur sujud di sada. Aing telepon. Tentang guguran pak apa yang saya cekal pariman kantongan beres sholat diprotes kemana ya ngajarin orang yang benar bagus ngajarin orang sholat harus husu saya tahu kualitas sholat kiai gimana tadi di Mekah di haram kenapa itu HP kan bunyi ya kok jadi mati. Tadi paling nangku aja. Berarti kaya gak khusus. Berarti kan suara HP. Terus HP jadi awal dihandap ke mana? Di kantongan bersujud. Berarti awal kahusuan. Tak ingin dipapatahan kemana-mana. Untung gratis yang temayan. Cik aing irah aing dendam. Bangkar kuah. Harapun jamaah ngomong nanti deh. Atupan saru aja yang merosotkan serempak aing aja. Beres tak? Nah, ngariung jeung jamaah. Terima kasih atas ungkapan suara hati seorang Guswan yang sudah meneliti Asep Mubarok sholat sampai kualitas Asep Mubarok sholat tidak ada kehusuan. Ketika saya tadi sholat di haram, saya di depan, Guswan di belakang, HP saya jatuh, terus ada yang telepon sampai mati tuh HP, sampai hilang tuh HP, sabab asup karena kantong Asep Mubarok. Kumaha ngangkatna keur sujud aing di kantong abdi eta HP terus sora ngalungit dipencet ku aing HP-na bener aing ngarasa teu khusyuk berarti cek jamaah yang introspeksi diri kang Haji ya siap saya introspeksi diri saya manusia biasa tapi ternyata lain aing wae nu teu khusyuk sahadeung kang Haji Guswan cek Guswan di mana saya khusyuk rek khusyuk di mana sia Guswan. Nyaho aing meleban HP, nyaho aing ngadokan HP, nyaho aing ke HP kantong kana kantong, nyaho di mana? Dokter salat, berarti sia ge teu khusyuk. Aing aing mah teu khusyuk, sia teu khusyuk. Sia lain perhatikan ruku, lain perhatikan sujud, tapi tempuan aing ngalehan HP. Bener eta TikTok eta ngaran. Soalnya Asep Mubarok tanpa Guswan bagaikan baso tanpa mangkok. Soalnya gratis deh ya. Ya Allah. Eta bu. Hai di luar teh kitu. Hai di jero mah nikmat. Aya Ka'bah hareupeun. Allahu Akbar nikmat. Tanya Pak Haji sok. Anu geus haji, anu geus umroh. Ngarasakeun ceurik. Pernah ngarasakeun ceurik sholat di ditu. Bener? Tapi di ditu ngungkul. Balik ke Cipanas, balik ke Gadong, eta haji, sholat, itu cerik-cerik. Pertanyaannya, kemana air matamu, Ji? Saat di Mekah berenang beak. Gitu, masih jauh kualitas sholat urang, mudah karena khusyuk boro-boro. Tumanina ge candi. Ayo, raga di dia besok sholat, tapak urang orang sholat. Allahu Akbar. Takbir tapi kabur-bur mah yang khusyuk. Tapi kamelengkung eta takbir Allah. Bukan can nyekrut kana hate, ucapan jeung hate balikan deui. Allah. Balikan deui. Maaf, ulah suudon kana salat kitu. Husnudon. Anjeuna keur nyetrumkeun ucapan jeung kana hate. Pan urang mah teu bisa kitu, sadaya. Allahu. Allahu.
komo serangah sehingga dia udah bangsat sholat. Allah. Guluduk sholat lohor. Oh ya bapak yang untung angkat. Sholat duri sebenarnya. Benar ke? Ayo pernah kaganggu kubulu duga ya? Awewe tete. Nungguan pakaian, nungguan angkatan, sieun ya, geus garing. Bari sholat, buah apa guru mah disikat kabeh. Ya Allah, panon kaganggu, kadang-kadang celi, kaganggu, bener teh. Bari sholat, sok kaganggu. Preman karak insaf sholat, Allahu Akbar, talohor gigireun masjid. Menyetel kaset lagu dangdut. Kasih goblok. Cek malah ingat di bor si aku aing teh. Piraku ruku ngebor sih. Ceuli da laguna favorit ke salat euy. Bagian si Roma itu. Roma muda. Ya Allah, ya Robana ceuli kaganggu irung kaganggu. Kita kimah dulu ke masjid wayahna waktu salat tohor atau ngagorengan lauk asin bisi mabes hasilnya ke masjid anu salat tohor maksakin ke lapar can dahar salat mani melengking dah lapar seng hasil peda hehehe jadi ngahuleng dan salat aduh cocok jeng jengkol ayo salat ayo siapa lanya jengkol hilang irung kaganggu komol yang bujur pasti ada ngalaman di dekir sholat siap berjamaah nahan hitut ayo siap ayo siap bagaimana ekspresi orang sholat nahan hitut itulah ekspresi orang sholat nahan hitut dibatalkannya sarokasi teribatalkan gesnya karena gerbang nimpot-impotan kali yang bujur. Kok aing mah pilih gini segala. Jadi ngasepnya kok bapak aing ngalaman. Udah mau sholat isya, gesa getil rokat, tinggal sarokat deh. Ayang hitut nyetep. Dibatalkannya sarokat deh, teribatalkan ges nyetep karena gerbang. Hari imamnya aki-aki lambat. Amak-amakannya itu budak ngora di tukang, goblok ya imam. Lambat-lambatnya yang hitut tekuat. Atau imam tanya hosya rek itu tolol. Imam jom-jom beh di harup. Kedep ruku-ruku nyilep bujur. Yasin ngebeledak merin. Menjipet-mpet ke taliang. Sujud nongin pisang nyilep nyingsol bujur. Tapi jago eta budak nahan hitup salat. Bari diuk tahiyat gerepeg deui, gerepeg deui. Der imam di harup. Assalam. Ajuk ger nembang. Nah, saya jadi ngaruksa. Ayo sholat dari awal ikut. Tapi di akhirku salam, di akhirku itu. Atau tahannya sakit dengan masalah mera. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luncak ke tukang ayah bedung jeger tembak. Amin ngebas. Ya Allah, mental deh ke imam dah hidup nate. Imamnya bengek, ya tuh payah di paiman. Gara-gara bau itu. Jadi aing ingat aing hitut teh ka bagi-bagi. Hitut. Geus da hitut teh nikmat dibahas geus. Da jelema teh seuti kaluarkeun duit miliaran ratusan juta gara-gara teu bisa hitut. Oh, saya teu bisa hitut yang kembung. Penting hitut teh nikmat. Di samping nikmatnya ae bongkong. Hitut disebut nikmat, lamun keur sorangan di WC, di kamar, berbagai macam nada dream bisa dibuktikan. Prep, brek-brek, brok, bengbisa. Tapi di satu sisi, kentut jadi aneh. Lamun hitutna, keur ngaji, di tengah-tengah nu hadir. Prep. Siap-siap. Prep, meledak. Awas, jaga, eta aneh batur. Kuli tutup kurang. Kumacarana diam seribu basa.
Tahan nafas 2 jam. Batu di jahareup nanya, mun malecap ieu bau sasin kitu. Ceuk urang nu nyaho pitukan, pitukan. Urang kitu gigireun urang, ditutup aibna ku urang. Kategori jelema sok resep nutupan aib batur. Tu bari man sadallahu aibuhu anu yuhindas. Cek Nabi, katika bagiana umat kami anu berusaha nutup aib batur sabab mehna sorangan sibuk mikirkeun aibna sorangan. Kitu geura diajak. Kaya dikirin ayah dia, tatangga ya, bebaturan itu pura-pura tengah dengar. Kecil sana itu kan meletak di pangkal. Yunus tadi nges burung bengen, isin, sirni wibirang, marah main. Jeng ulah yang gerakan mencurigakan. Namun, nempel ke lengan kena iru, itu gerakan mencurigakan. Ulah, tahan nafas gue, 2 jam terlalu. Dia mau ramah resep kan, nabokerkin ayah batu, dia resep. Pret bau langsung cek jeruk nangis bau komodi paem nu hareup nanya emang sanu hitut tah atuh sama majlis molototan nu hitut kabeh batunya bubar balik ngaji nu hitut tadi jerot sorangan era rek kaluar geus diomong di luar. Eh bener pangih dina angkot rek ka pasar jeung hitut kamari. Dia omong ngangkot itu hitut kamari teh. Batu nepi ka luncat dina angkot. Coba diajar nutupan aib. Ulah yang gerakan mencurigakan. Leungeun ulah dikana irungkeun. Pan bau asep gampang calana. Sabab nu ngajadikeun hitut di majelis bau ulila. Gara-gara jelema kabeh sa majelis narutupan riang ieu. Jadi bau hitut lila. Sabab itu kakak layangan, layangan liang irung tetap pengipangan. Jadi awet tetap. Supaya legit telila hitut, langsung rumahihan pertama ke hari. Umumkan. Kemudian dia nyondong WA meledak dia. Supaya setelami, maka urang isep sasarkan. Samenit WA kata itu. Layangan cara gitu, Bengus. Belajar nutupan hebat. Oke. Bu. Bu. Jauh karena kahusuan bener. Bener deh. Lama lain sholat orang. Atau saya mengajarkan orang mulia di hadapan Allah. Dibandingkan di umat lain. Mungkin puasa Ramadan orang. Hampura. Lain suudon goreng sangga ke Allah. Orang tahu diri. Kualitas puasa orang masih kena jauh. Boro-boro nyampe karena khusus. Lu khusus. Nyampe kualitas khusus. Kan bisa. Puasa Ramadan orang. Kualitas tak kena kualitas umum. Mampu nahan lapar haus sungkul. Panon. Bibir. Ceri. Temilu puasa. Budam sanggih. Disin dihampura ku Allah. Amin. Mungkin gara-gara haji umroh sungkul. Maaf. Kualitas masih kena jauh. Balik ke Mekah karak menang kopiah bodas, balik ke Mekah karang boga abaya, menang beli di hotel di Madinah. Ngarasakeun khusus salat di itu, ngarasakeun tumandinah maca selawat tapi ka nyurujut cipanon di payuneun makam Nabi, tapi balik ke Mekah di Madinah maca selawat teu ceurik deui. Mudah-mudahan sing dihampura ku Allah. Amin. Engges gara-gara naon urang mulia di hadapan Allah, jawabanna ngan ukur hiji, gara-gara aya syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu ngajarkeun urang untung mulia di hadapan Allah. Di poe kiamah urang bakal manang kamuliaan sabab bakal jero ku syafaatna Kangjeng Nabi. Bring sakabe jalma datangna ka Nabi Adam. Cik Nabi Adam aya naon kadar ieu? Rek minta syafaah Nabi Adam. Cik Nabi Adam hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Adam? Kaula pernah nyeun kasalahan. Mendatangan tu Nabi Nuh ngapring kabeh jalma ka Nabi Nuh. Cek Nabi Nuh hayang naon ka dieu? Rek nenta syafaah Nabi Nuh. Cek Nabi Nuh hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Kaula dibere umur panjang ratusan tahun ku Allah. Kaula teu bisa bawa umat Islam anu loba. Bahkan kaula izin ku Allah, keluarga kaula anu teu asup Islam. Izin kaula ku Allah, anak kaula teu ka Islam. Menindak tangan itu Nabi Ibrahim. Ngapringkan jalma ka Nabi Ibrahim. Ayat naon kadar ye. Bade nyonkan syafaah Nabi Ibrahim. Anjeun teh jalmi mulia. Pengen gelar khalilullah. Sahabat kakasih Allah. Kumajeng Nabi Ibrahim. Hampura.
kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula isin ku Allah. Isin ku naon? Sabab kaula salela hirup pernah ngabohong. Ngabohong kumaha? Bapa kaula tukang nyeunan patung sesembahan. Nu leutik nu gede aya dijieun ku bapa kaula. Peuting-peuting eta patung nu laleutik dihancur-hancurkeun make kampak. Disesakeun patung gede hijina. Maka eta kampak digantungkeun ka patung nu panggedena nu teu dihancurkeun ku kaula. Isuk-isuk bapak kaulah marisa nanyakan, ya salah, nungancurkan patung-patung sesembahan. Kaulah gak bohong, pak, nungancurkan iya patung, tuh patung nupang gedena, kampak nanti nalungan. The gentleman kaulah, isin ku Allah. Mending datangan itu Nabi Musa. Ngapring, jalma ka Nabi Musa. Cik Nabi Musa yang nangkan dia, minta syafa Nabi Musa. Cik Nabi Musa hampura, kaulah tu bisa nyafaatan araranjin. Sabab kaulah izin ku Allah. Izin ku naon, salilah hirup kaulah, kaulah pernah nyendosa. Naon, pernah maehan, pernah ngabunuh. Utusan Fir'aun si Kipti dibunuh ku kaulah. Mending datangan itu Nabi Isa. Kabeh datang ke Nabi Isa. Cik Nabi Isa yang nangkan dia, minta syafa Nabi Isa. Kuma cik Nabi Isa hampura. Kaulah tu bisa nyafaatan araranjin, sabab kaulah isin ku Allah, isin ku naon. Kuayana kaulah digelar di dunia, loba jalma salah kaprah, nganggap kaulah anak Allah. Kaulah isin ku Allah. Mending datangan itu jalma nuker sujud. Saha eta Nabi Isa, hejeh-hejehna jalma nu mulia, nu dijaga kasucian anak Allah. Bahkan can pernah nyeun dosa, sabab dijaga, diraksa kahirupan anak Allah. Jalma mulia hiji-hijina saha eta Nabi Muhammad nembe Allah membangunkan Rasulullah. Ya Muhammad irfa ra'sak, bangunlah, angkat wajahmu. Rasul nyuhunkeun izin, ya Allah, izinan saya, izinan kaulah, kasihkan izin untuk aku memberikan syafaat kepada umat-umatku. Subhanallah, isfa sok gratul. Gugah Rasulullah ngajero, ummati, ummati, umat anu cinta anu iman, ngapri kapayunan Kanjeng Nabi. Didinya hasil jerih payah urang ayeuna muludan dibayarna engke dengan keindahan yang terindah, apa? Bisa melihat wajah sempurna Nabi Muhammad yang penuh dengan cahaya, wajah terindah ciptaan Allah, terindah dari cahaya. Karena Rasulullah dicipta dengan cahaya. Saat Allah nyipta kenaunan, Allah nyipta kenaunan nur, cahaya. Ketika cahaya dicipta ku Allah, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah merengaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Yang pertama Allah ciptakan adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Santos ciptakan Nur Muhammad, baru Allah menciptakan aras, lauhil mahfud, kolam, dicipta tina nurna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat pernah naras, Gusti ya Rasul, ya Rasulullah, saha golongan umat akhir zaman nu bakal air bayinun salira ke di premahsyar. Iji hey. Jalma nu can pernah pendak jeung Nabi, belum pernah melihat Rasulullah, belum pernah mendengar suara Rasulullah, tapi mereka beriman mencintai aku dan mengagungkanku. Urang sok muludan dicirian. Pantes hadisna Rasulullah, "Man Allah ma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Saha deui Gusti, jajaran umat sarila nu bakal kenging syafaat ti Gusti rupi kiamah. Jelema umat kaula di akhir zaman nesok ngabasehan bibirna ku maca Quran tadarus bari nyerujutkeun cai matana, sabab ketika manehna maca Quran inget ka nu mirpanggeunana, inget ka rupa matana alamanatanana, saha Allah jeung kaula, Allah nu ngalamkeunana, kaula nu diamanatanana. Seingat aya riwayat, aya hikayat ulama ngaku guru ka murid. Aya kiai besar ngaku guru ka santri. Hiji pasantren aya santri hiji-hijina eta mah beda dibatur. Mun penting beres salat Isya terus ngaji ka guruna jeung bebarengan santri, beres ngaji lain sare eta santri cicing di masjid. Kanyahoan ku guruna sok tadarus maca Quran.
disaksian salila di kobong di masjid tadarus parat ketika subuh sehingga ibu nuna panasaran unggal petinggi santri hiji-hijina kieu bae mah tadarus we tadarus teh sabarak kali nama hati dia Qur'an ye santri hiji waktu dipanggil ku guruna ka bumina bagian kasih mungkin ka bumi amat mohon amat begitu nyampe ka guruna ka bumina amat tesok ngalingakeun maneh jang kumaha mah kitu amat ai maneh tara balik ka kobong lamun geus ngaji kitab sok di masjid wae mohon amat nepi ka subuh geuning parat leres amat keur ngapalkeun naon sanes ngapalkeun amat abdi mah tadarus Qur'an. Lain eta lamun ti beres ngaji itunglah jam salapan jam setengah sepuluh beres ngaji terus nepi ka subuh sok sabala menang jut sabala jut menang sabala jut alhamdulillah ama abdi saha taman 30 jut mohon parat di ka subuh saha taman Qur'an ku abdi digeder subhanallah engke penting arek tadarus deui mohon ama ama menta pesen naon ama ketika anjeun tadarus teh beuting ayeuna ye pangbayangkeun wajah ama ya ketika maneh ngaji Qur'an bayangkeun wajah ama sanggup teu mangga ama sanggup der beuting tadarus eta santri bari ngabayangkeun wajah guruna Yesusna dipanggil jang ka bumi mun ama kumaha beuting menang saha taman ente ama menang sabara juj abi mung tengeng 27 juj tilu juj deui ka bujeng adan subuh teu hatam ente kabayang wajah ama sambil ngabayang wajah ama penting ayeuna tugas ti ama naon ama bayangkeun anjeun keur maca Qur'an penting ayeuna nami Kangjeng Nabi Muhammad SAW sabab eta jalmi anu diamanatan ku Allah melalui Al-Qur'an. Sagung mangga ama penting dibaca tadarus Qur'an bari ngabayangkeun jenengan Kangjeng Nabi. Isuk-isuk dipanggil, "Yang ka bumi, mohon ama khatam Qur'an wengi, ama abdi mung tiasa dua juz." Dua juz. Pandiasana anjeun ti jam salapan bae ka subuh sanggup 30 juz tapi ngabayangkeun nami Kangjeng Nabi anjeun ngan ukur 2 juz teu dibaca meureunan dibaca ama atuh geuning teh hatam teu kiat abdi izin izin ku saha ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdi izin ama tu diawas ku abdi teh akhlak kahirupan ari abdi can bisa nurutan ahlakna dua juz ama ajengan nangis dikitu ya penting ayeuna baca deui Qur'an amanat ti amanya mohon ama bayangkeun nami Allah anu ngadawuhkeun eta Qur'an wengina eta si santri tadarus deui ka subuh terus ayeuna dipanggil jang ka dieu pohon apa bisa ngahatamkeun Qur'an apa abdi ngaos Fatihah ge teu beres mung dugi kalimat iya kana abudu wa iya kana sta'in tidi ya abdi nangis dugi ka subuh kunaon jang izin ku Allah apa eta ajengan ngarangkul ka satrina jang sing rido maneh di aku guru ku Allah sing rido jang di aku guru ku Allah abah teh rajin ngaji Qur'an tapi can bisa ceramah urang maca Qur'an teu bisa ceraki nya kiroat diheulakeun ku urang. Kadang-kadang nakdiranana eta ayat bari heureuh padahal eta teh kalam Allah. Tapi si santri ketika dititah ku guruna baca Qur'an kudu hatam tapi bayangkeun nami Allah nu ngadawuhkeun eta Qur'an. Teu mampuheun eta santri Fatihah kitu amat. Sabab ngarisa isin ku Gusti Allah anu geus
nirmankeun eta Al-Qur'an. Cenah pak urang maca Qur'an, subhanallah. Ya Allah ya Rabb. Sing menang rahmat tina bacaan Qur'an nu dibaca Qur'an. Sing menang hidayah Al-Qur'an sing bisa jadi syafaat. Jadi penolong urang di poe kiamat. Al-Qur'an sing bisa jadi nyaman ka alam barzah urang ketika urang di alam barzah. Al-Qur'an bakal jadi cahaya jang urang. Ulah wae di akhirat di dunia kene sing jadi cahaya jang kehidupan urang. Mudah-mudahan ya manfaatna bisa kita lihat sing koin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.